Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Bandung musnahkan mangrebu-rebu botol miras dina mangpirang merek serta mangpuluh-puluh ribu obat keras ilegal di buruan Mako Pol PP Kabupaten Bandung. Teprak-prakan musnahkan barang bukti miras tur obat keras teh merupakan hasil razia penyakit masyarakat di saprak bulan Januari tepi ka Juli 2021. Bari dipimpin ku Bupati Bandung Dadang Supriyatna, Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Bandung musnahkeun mangrebu-rebu botol miras dina mangpirang merek sarta mangpuluh-puluh rebu obat keras ilegal di buruan Makopol PP Kabupaten Bandung Kecamatan Soreang. Eta prak-prakan musnahkeun miras sarta obat keras ilegal teh diluuhan ku Wakil Forkopimda Kabupaten Bandung diantarana Kapolresta Bandung Dandim 064 Wawakil Ti Kejaksaan Negeri Balai Bandung, serta Wawakil Ti DPRD Kabupaten Bandung. Dinamprona, lewih ti 5.000 botol miras dimusnahkan kucara dilindas make kendaraan berat setum. Sejeroning itu, mang puluh-puluh ribu obat keras ilegal dimusnahkan kucara diburu. Bupati Bandung Dadang Supriyatna nandesken, eta prak-prakan musnahkan barang bukti miras jeng obat terlarang teh, mangrupa wangun kadaria pamarentah Kabupaten Bandung, lebah numpes sumebarna miras sarta narkoba di sakuliah Kabupaten Bandung. Barusan saya dengan Forkopimda, Pak Kasatpol PP, dan Pak Kepala semua mendapatkan jari juga maka pemusnahan minuman beralkohol dan obat-obatan terlarang sudah terkumpul untuk minuman beralkohol 5.000 botol. Dan jumlah peluangnya 4.600 dan 4.500. Dadang Supriyatna nandeskeun, pamarentah Kabupaten Bandung bakal ngokolakeun razia penyakit masyarakat kalawan mayem kasup musnahkeun miras jeung obat-obatan keras ilegal. Rezitia Prasaja, Bandung TV.